Sareha amat ieu nya. Mata poeng geus nyumput deui. Langit geus harideung kos beungeut si Moa. Woi, Moa, sini ka mana? Aing neangan tangkurak. Masih gaji can ku RT. Encan. Urang karep sugan bae manggil RT urang minta gaji. Ayo, Ayo. Ceng, ceng, ceng. Naon? Tuh si tangkurak. Mana? Tuh. Eh, jauh oh. Samperin yuk. Woi, kenaon sia tangkurak? Aing di dieu nangon si Moa, ku aing geus kamari dijanjian ge. Sia di dieu diuk dia. Saya sia tas di marana. Aing tas dihareup neangan si RT nek minta gaji. Laju aya RT na. Boro-boro RT. Aing na ge can gajihan. Masih ngagebuk aing lain ngagebuk tangkurak. Atuh jauh mah tangkurakna. Manesena tinggal ngaloncat. Emang aing bangkong itu titah ngaloncat. Emang banget cem aku bangkong cem. Hai. Geus dak. Kore mah kieu aing tadi tas gajian nang di RT yo. Bara duit eta? Nyaho can dibuka aja ku aing. Buka gerak. Kedeung bae kehed. Meh sia penasaran. Pan sia mah digaji tangkurak. Gara-gara sia aing teu digaji, sia mah ngaronda hees bae ieu, TV kapalingan deui. Ah, kampret meureunnan sia leh. Geus dak, sia pasirih-sirih bae. Ku aing mah tenang dibagi rata, aing mah setia kawan ye. Kedeung tenang bae ku aing beda jatah sia tiluan tah, eh duaan. Tah, oh kitu sia tangkurak mere-mere naon ka babaturan. Heeh lah, aing mah setia kawan. Ya, aing channel eueuh urang anjang ieu lah. Aing bosen ngajomblo bae aing. Itu gadis pajana itu tangkurak tuh. Mana? Tuh. Eh, heeh. Wah, bodina mah kos gedang gandul eta. Geus aing milih dadana bae aing ah. Aing mah pahana bae, aing mah pahana. Aing naon tah? Sia mah ulah. Sia mah cekera bae, rona ge teu begug sia. Nyaho aing gaji. Wih, urang tidurkeun yuk. Ayo, ayo, ayo tidurkeun yuk. Ayo. Wih, awas aing duluan. Aing ge hayang. Ih. Eta mah aing. Sia masyarakat dah. Wah, ayo tuturin urang datang ka imahna yuk. Ayo, ayo. Alam kan, alam semuan. Semuan. Sabarkeun yuk. Ayo. Ayo buka duit ye. Sabarkeun yuk. Assalamualaikum. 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 Ini kenapa ya? Kenapa ya? Ih, jelema mana, Ceng? Waalaikumsalam. Mana? Anjing kenapa ya? Orang lanjut teu. Menang, silakan duduk. Anjing kenapa itu lumayan. Eh, jauh. Assalamualaikum, Be. Silakan, silakan duduk. Yang jadi isin dak, nganjang kana awewe. Ngomong urang neng ngaranna saha neng? Ani. Alamak, beungeut kos kitu Ani. Beungeut datar kitu. Ah, masa sih muka kayak gini dibilang datar? Neng gitu neng, urang mah bercanda. Neng mah panggeulis tapang bongkok tapang semokna kos gedang gandul. Ah, kamu mah bisa aja sih. Ai ai neng, eta tanaga kos tahun bae. Meni reuwas urang. Ngomong-ngomong, neng di dieu sorangan bae. Aku sudah lama sendirian di sini. Eh neng boga kabogohan teu? Punya pacar namanya Roma. Kabogohan neng ka mana neng? Gak ada. Kemana? Nggak tahu. Geus jeung urang bae neng. Oke lah, oke lah. Oke lah. Ieu hampura, Neng. Urang ka dieu ulin nya. Ieu cai acan ya. Urang aus. Ada banyak di dalam. Eh, nyokot kira ka Neng. Iya, tungguin Kurang dulu ini ya. Haram jadah katangkura aing jadi jadi kambing conge. Tadi leuwih meureun. Gadis eta kolot ge di buta meureun aing kana awewe. Matana kaluar kos keong sawah. Aduh aing. Percuma aing nganter nyana ka dieu. Eh. Wah, mama. Berarti urang di dieu jadi kambing conge doang. Heeh, nganter si tangkurak tah. Sia. Buta meureun matana. Si buta meureun tangkurak. Pikang kolot ge dianjangan keneh bae. Atuh aing mah bebas budak aing mah sultan, aing mah boga duit. Tenang. Ku aing tas ieu urang traktir ngadahar baso. Oke, geus sia mah cicing bae di dinya. Urusan aing janta. Di kebak amat awewe nyokot cai doang ge. Ah, datang. Silakan diminum. Nuhun ya, Neng. Ya. Kebenaran aing haus. Ya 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 paling dibagi dak. Ya, ih, un. Siap pas nu kaosan bae tah. Astagfirullah. Ah, beak kita cai. Ah, Masya Allah, berat. Ampun. Kamu haus banget ya? Habis dari mana? Hampura, Neng. Karena Neng budak lembur emang kos kieu, Neng. Hampura, Neng. Gak apa-apa, habisin. Emang geus beak, Neng. Neng. Ai bobogoh Neng. Ya. Baikna iraha, Neng. Nggak tahu ya. Oh, teu nyaho nya. Ya, nggak bilang. Orang jalan bae yuk, engke yuk kapan-kapan yuk. Jalan kemana? Tuh, kokorosakan we kari yuk, Neng. Nggak mau ah, kokorosakan mah. Takut ada ulet, semut. Lah, Neng biasa dirojokan ular ge, Neng. Ular apaan? Ular kadut. Ular di hatimu kali. Ah, Neng bisa bae ngagembel lah, sungut. Nu camping-camping. Apa di mah? Aya naon, Ceng? Aing gila jasa nya lu. Tangkurak ngomong nah jasa. Panas diri aing. Aing sarua di bikang kolot ge. Aduh, tas balik usaha. Bebene aing can ditempo-tempo ieu. Keur naon kira-kiranya eta bebene aing si Ani. Aing semua oleh-oleh jeung nya duit satas ieu. Tas usaha pan ieu di lembur batur. Pajieun usaha nama doge. Mending tempo heulaan aing lah. Ku aing, ya aing ge kangen. Tempo heulaan lah. Karunya bebene aing. Akhirnya datang oge aing ka imah mai Aniku tercinta. Tenang Ani, Roma datang. Mawa duit yeuh. Satas. Pantas usaha meureun kieu kieu ge aneh. Tapi bangunna anu ngajang itu. Ah, kamu mah bisa aja sih. Sahanya. Brengsek bener. Bebene aing di anjangan. Can nyorengakan golok meureun teh jelema. Ani, begini kelakuanmu saat aku kau tinggalkan. Kau keterlaluan Ani. Tidak, Roma. Ini salah paham. Aku sudah tidak percaya apa cucunguk-cucunguk ini yang membuatmu selama ini pesan dariku tidak kau balas, Ani. Cukup, Roma. Aku tersiksa merana. Merana karena apa? Emas aku belikan sekilo 2 kilo, ikan bandeng aku kirim. Ah, aduh, kau menamparku Ani? Kau sungguh tega Ani. Apa karena cucunguk pucunguk itu kamu berpaling dariku Ani? Kurang ajar kamu Ani. Cukup dari sini. Aku sudah tidak percaya darimu. Aku mau indit. Aku mau pulang ke rumahku. Awas kau bajingan. Ketemu aku bunuh kamu. Aisyah tadi kunaon aing ningalina sedak dak bae tadi saha eta. Itu pacar aku, Roma. Ah, pacar? Marah-marah. Pacar kamu? Iya. Kan banget geheng gitu, kos belum hui. Geheng juga aku suka padanya. Astagfirullah, Neng. Banget sih ya, tempatan katarak panonnya. Enggak lah, waras. Keke. Wih, dah, cek adik ge. Ayo, ceng, ayo, ceng. Oh, Ayo, di, di, di. Siap, tadi neureut teu bebedena si Neng Ani eta. Aing mah asa main TV teh ha. Heueuh, aing yang anak kadinya. Kayaknya dia kos tau parah ku situ. Heeh. Kayak aing nanya kenal. Neng, emang sebenarnya kabogoh Neng gawe naon sih? Gawena di mana emang? Dia pengusaha sukses di Jakarta. Oh, Neng, no, Neng. Naon? Aing tadi rada penasaran tak ka budak. Heuh, aing sarua. Oh, samperkeun cuma yuk. Ayo. Urang pamit heula. Ayo. Ayo lah. Ayo. Karena yang orang balik heula yang mau bisa kebal-kebal urang ya. Iya, hati-hati di jalan. Modelan. Hati-hati di jalan. Punten ya, Bu. Iya. Aku sudah punya pacar. Tidak, Roma. Kamu bilang gitu sama Ani. Cukup, Ani. Apakah cinta aku kurang padamu, Ani? Ani, kau jeblek. Ani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari channel Goceng, Goceng dan Aceng. Support channel kami dengan cara like, komen, dan subscribe. Terus dukung channel kami ya. Tarik.